di dieu Ambu salah aing. ngopi segala. Mudah-mudahan Waduh. sehat Di lemur selalu. jeung di leuweung, Sareng di leuweung meunah jasa kitu. Oh, panjang nanan umur. ngeunah banyak. Oh. Nanan suka pengen mah bae nah. Beneran. Eta mah tutur jeung si Henry pan. Yu aya aceng atuh mama. Assalamualaikum baraya, patepang deui sareng Al Fakir. Alhamdulillah Al Fakir ayeuna di pesawahan Ambu Ayi baraya. Entos nyecer galang carita nama. Ilu ngopi di bae. Kabeneran Ambu Ayina aya baraya tuh. Keur nyacaran galang doang baraya. Urang sampeurkeun baraya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon, Le? Cenah anggeus kitu. Atuh ieu ka digakeunna. Ieu deui meureun sabelah deui. Heeh. Atuh en hayu mah. Ngopi maligar keneh. Nu aceng geus. Boro-boro. Oh. Nek nyamper ngopi abi ka dieu. Nyamper ngopi. Oh, aja teu mawa lalauhna. Bagong. Cekona dibawa ku emak. Oh. Di saung awah. Ah, iya. Hayu geura nyiksa teko-tekona. Awah. Carita nama video Ambu teh di-upload ku abi kana TikTok mu. Kuah. Laju loba baraya para dulur anu nonton Ambu melaju nu komen aya nu atur salam. Laju eta si Ani kuat haliwat cenah eta mah ieu TikTok kan cenah jeung si ustadnya. Di mana tah dia? Aduh dia tuh di sawah ngopi segala. Waduh. Laju aya nu nu ngadoakeun bae meuni lobaan sing sarehat sing panjang umur cenah ge mu. Heuh, alhamdulillah. Horengan mah cenah ge batur ge beukieun tah kana talis lain urang bae mu beneran. Ah, gitu. Oh, harayangeun batur ge. Loba eta dulur-dulur baraya nu komen. Heeh. Lain urang bae. Aya nu ngomong kieu bae mu eta. Cenah mana teh geulisna eta Ambu keur ngorana. Anu kitu bae heuh. Ware teh. Masya Allah. Mun teh kami nyamper deui ka dieu sugan ngelub talis deui. Henteu mawa eta mah. Hayu ka Mana? Kopi na mawa abi. Mawa ge dodol kasep nu hayang. Mana teh ngeunahna dodol Oh, he. hayu burung. Ngan kamari mantuan gitu, ngan dodol. Oh, mantuan mah kasep. Dodol mah leutik gemarem. Ka saung baraya. Ampura diganggu mu. Oh, diganggu. Jangan seberang ieu maksudna nginum. Oh, tadi diganggu cenah mah ge capek enak lancar. Dan tadi tong tadi. Nginum urang istirahat ge capek. Heeh. Tapi bedas cenah ge kolot-kolot amu mah bedas bae. Eta mah ngabawa bedas maneh jauh nu digawe aku mah. Batur ge baraya karomen bae cenah. Bedas amat sakitu geus kolotna. Heeh, kitu bedas. Kudu nama istirahat di lemur. Istirahat mun boga ceng geura mata boga mah boro-boro. Dasar kesel urang mah. Kesel urang. Di lemur bae mah. Di lemur bae mah barang hakan. Di leuweung mah aya hakan nanti di kolak. Rarasaan ngeunaheun di leuweung adem. Heeh. Masya Allah. Dodol ieu mah he.